Teh meser. Meser naon ceneng? Hayang bondu. Ke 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 ke. Kunaon sia ceneng ayeuna mah henteu ditiung eta sirah teh? Enggak dong, sekarang mah habis dibonding dong. Eleuh, gara-gara dibonding tiungna dibuka. Dosa sia ceneng dosa. Meni pamer kitu lege nya meh henteu sombong heueuh teu dosa. Eta doraka nungtut sia ceneng alah sia. Teuing ah, geura hayang bondu nu titik hayang nu pang bagus-bagusna. Oh, heueuh atuh ceneng. Ieu kumaha ceneng we lah nu kumaha ge ieu nu kieu. Ieu pantes sebagai ajaran. Coba urang ajaran heula. Ih heueuh, ieu meni bagus. Coba nyala HP na enjem. Ih lucu. Oh my god. Muhun saya mungkin ngagelisan bae. Geura ka dieu artosna berarti aya tos dianggo mah eta wajib dibayar. Sabaraha ieu hargana? Murah ngan ukur 10.000 ceneng. Oh muhun ieu acisna engkin 8.000 deui nganjuk. Ai buuk dibonding. Ai bondu nganjuk. Kebiasaan si ceneng mah.